Ngasah ini lah. Naon, Mang? Iya keur ngasah bedog yang seukeut. Oh, nek mencit eta. Mencit naon? Mencit entog. Si ayam. Beres. Kaliwat. Kaliwat ya. Penting heuh. Ayo ulah teu ka dieu Mang Yadi. Ah, ka dieu atuh. Lain keur naraon ieu teh? Eh, wa, keur ngasah. Wa teh keur barang teangan hayang pepelakan neangan bibit, bibitan, sugan boga bibit, bibit kadu, bibit naon we gitu. Mainkan. Oke. Aya boga bibit. Ah, menggul loba. Tuh. Cokot Mang, cokot, cokot. Bibit kadu. Boga heuh. Cokot halus ieu mah baru aku sok halus bibit teh. Percaya, aya ieu mah tukang tani, ieu mah percaya. Aya wa tenang we lah. Heeh, heeh beres. Ya, mana ya? Tuh, tah eta. Oh, jangkung euy. Aduh, halus ieu mah. Heeh, beres. Ada kabarnya si montong ya. Si montong teh ya. Pernah dibuka panas. Heeh. Lain sabaraha ieu ngomong-ngomong. Ka Mang Yadi we lah. Sabaraha? 100 bae lah. 100. Aya barang. 100 mah mahal teuing, bah. Atuh banar mah biasana loba duit. Kayaknya ngahasilkeun jigana mah. Kayaknya ngeudean. Lumayan keur meuli eupan. Ah, urang useup. Jadi kudu 100 wae. Oh, 100. Yo atuh. Cek Bang Yadi kudu dibanyur heula cenah meh halus mah ciba penasaran ah dibuka. Ae si astagfirullah geuning ieu mah. Aduh, ka aing teh geus nipu deui wae geuning sikina ieu mah. Teu uyahan si brokokong teh. Nganipu we ka aing teh teu naon teu naon. Awas.